A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dugi ka hadis nomor sabaraha ti payun? Masih kena bab adzan kan? Payun masih kena bab adzan orangnya. Hadis sabaraha yang hafid? Nah, dirinya hadis saja. Gara-gara corona tapi gitu. Jawa itu 87. Mana nasi? Itu 8 genap. Dulu teh orang ya kenerangkeun setan di mana ngupingkeun adzan teh itu lain bari init cenah. Ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu ditanya. Eta sanes. Aya teh hadisna. Tos eta Pak. Atas eta dua hadis di jadi 77 sama itu. Ini tadi dia mah tidak murah. salah 18. Nah, salah 18 tahun kang eta kang. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala. Ya geus lah anu kaliwat berarti poho deui nya tah. Bismillahirrahmanirrahim. Hartosna ieu hadis masih kene aya kaitan sareng Abdullah bin Umar atau Nabi Abdul Yaqdan ya. Walaqtuhu ari lapadna ieu hadis an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala. Tampiti Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala. Laulam asma'hu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa marratan wa marratan wa marratan hatta adda sab'a marratin lama haddastu bihi. Ilapat hadis katampiti Abdullah bin Umar ibnu Umar teh putrana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu qala dauhanana laulam asma'hu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lamun teu ngadenge mah kami di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa marratan wa marratan hatta adda sab'a marratin sampai ka ngetangna 7 kali. Jadi lamun kami henteu ngupingkeun Rasul ngadawuhkeun mah ku kami moal diceritakeun dia hadis. Hatta adda sampai ka ngetang Ibnu Umar sab'a marratin 7 kali. Lama haddastu bihi moal nyaritakeun, moal ngariwayatkeun kami kana ieu hadis. Dawuhanna kieu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguping simkuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawkieu dawuhan Rasulullah
salasatun ala kutbanil miski teteh. Salasatun ala kutbanil miski yaumal qiyamah la yahuluhumul faza' wa la yabza'una hina yabza'un nas. Aya tilu kelompok jalmi dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kutbanil miski yaumal qiyamah, ala kutbanil miski yaumal qiyamah, hartosna aya dina anjungan di urang ma aya dina tilal Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bahasa urang manaon ta tempat anu diluhurkeun kitu teh tah. Nya upami ieu rata kieu ngangge tempat diluhurkeun tah. Panggung mah kedah untuk naonnya. Jadi kutban teh tempat anu diistimewakeun. Salasatun ala kutbanil miski yaumal qiyamah. Aya tilu kelompok jalmi anu diistimewakeun tempatna ku Allah di damel tina misi yaumal qiyamati dina poe kiamat. La yaluhum al faza', la yaluhum mual keuna ay la yukhifuhum tegasna mual nyingsieun, mual ngajadikeun sieun kamaranehanana ka tilu kelompok jalmi eta naon al faza'. Al faza' kepakewu kabingung kasieun dina poe kiamat. Wala yabza'una hina yabza'un nas, jeung moal pakewu dina nalika pakewu jelema-jelema. Aya tilu kelompok jalmi disempatkeun ku Allah dina tempat anu istimewa didamel tina misi tina kastori. Eta jelema teh moal boga kasieun, moal boga kamelang, moal boga kahariwang, pokona mah moal guncang jiga batur pikiranna. Saha hiji-hijina? Nomor kahijina rajulun 'allamal Qur'ana fa qama bihi yatlub bihi wajh Allah. Hiji jalmi anu tukang ngawurukan Al-Qur'an, qama bihi yatlub bihi wajh Allah wa ma 'indahu, ngajalankeun ngalaksanakeun ngawurukan Quran ka batur teh estuning karana Allah sareng hoyong ngaluhurkeun agama Allah. Kan seuseurna di kampung-kampung urang ustad-ustad dalam tanda kutip anu cek batur mah ajengan leutik, sabab ajengan gede manu masuk kana TV anu aya di sisi susukan ajengan leutik tah. Jangan leutik teh juga mangihir da teh yang sakitu we tah. Jangan leutik eta. Maka moal boga kasieun, moal boga kamelang saha di antarana jalmi anu tukang ngawurukan Al-Qur'an karana Allah. Mata ulah dianggap remeh, ulah dianggap rendah ustad-ustad anu di kampung tukang ngawurukan Al-Qur'an. Eta teh di mata agama di hadapan Allah mah paling terhormat. Naon sababna disebutkeun paling terhormat? Sabab upami ditinggalan ku urang moal aya barudak di kampung-kampung anu tiasa maos Quran diwurukan kuno tidak dina TV. Moal aya budak-budak di kampung anu tiasa maos Al-Qur'an diwurukan ke ketua majelis ulama pusat. Kusaha eta diwurukanana? Ku ustad-ustad anu hampir katincak teu katingalita. Cek bahasa si bahohan mah harkat teh harkat cikur mah. Daunna teh ngayapakeun di hadapna. Ngan sakitu hargana. Tapi gara-gara ustad nu leutik kitu tah jelema bisa maca Quran. Jelema bisa ngaji Quran, jelema bisa salat. Coba urang ayeuna lamun diemutan mangeman ku urang. Pan urang diajar ngaos, diajar netepan ieu pembatalan wudu, ieu rukun wudu kusaha tah dipagahanana. Apakah ku ulama anu tukang ceramah dina TV
atau ulama-ulama anu tos profesional pakai takrib, pakai manajer gitu kan ajengan lawan kita anu dianggap hina teh dianggap teu berharga. Nah, maka dauhan Rasulullah salah sabiosna jalmi anu bakal kenging kasubya kenging tempat anu terhormat teh rajulun 'allamal Qur'ana faqama bihi yatlubu bihi wajh Allah ngawurukan Al-Qur'an teh kumargi hoyong rahmat Allah yatlubu wajh Allah wa ma 'indahu milarian ridho Allah sareng sagala rupiah anu aya di Allah. Nomor kedua nama rajulun nada fi kulli yaumin wa lailatin khamsa salawatin yatlubu wajh Allah wa ma 'indahu. Nomor kedua rajulun jalmi nada fi kulli yaumin wa lailatin anu sok ngageroan fi kulli yaumin wa lailatin dina saban-saban wengi saban-saban siang saban wengi khamsa shalawatin 5 kali salat yatlubu wajh Allah wa ma 'indahu anjeunna milarian ridho Allah sareng rahmat Allah sareng sagala rupi anu aya di Allah. Hartosna jalmi anu tukang adzan jelema anu tukang adzan saban waktu. Jadi si abahan geus teu kaasup ya. Naon sababna subuh hungkul sabahan. Amun teh Jumat. Di dieu kuningakeun anu tukang adzan khamsa shalawatin saban waktu. Makanya teu bisa diangkat enteng tah adzan teh. Di urang mah astagfirullahaladzim adzan teh diangkat heuleuy we. Padahal dawuhan Rasulullah jelema anu saban waktu sok adzan milarian ridho Allah eta ke di yaumil kiamah kenging tempat anu diistimewakeun ku Allah di damel tina misik anu tadi teh. Wa mamlukun lam yamna'hu rizqud dunya min ta'ati rabbih. Wa mamlukun lam yamna'hu rizqud dunya min ta'ati rabbih. Wa mamlukun jeung mamluk teh hamba sahaya lam yamna'hu rizqud dunya henteu ngahalangan ka manehna kehambaan di alam dunya min ta'ati rabbih tina taat ka pangeranna. Hartosna di urang mah para pegawai anu henteu ngulirkeun kana ibadah. Rikun teh Allahumma shalli ala hamba sahaya. Jadi hamba sahaya di urang bisa pembantu. Di urang bisa kuli pabrik anu dinas atawa pagawe di mana wae manehna kan geus digawekeun ku dununganana di alam dunya tapi henteu mohokeun kana ibadah ka Allah. Hartosna para tukang kuli, para pesuruh anu ibadahna alus teh eta tempatna di surga ke pangluhurna. Diurangkan seseueurna ieu mah kamari wae anu nyeun madrasah urang ieu anu keur pasang besi eta Jumaah kadinya kajian ngagoler eta padahal Jumaah kadinya tadi urang aya kitu tah padahal agamana Islam. Astagfirullah kata pena Islam make ditinggali ku abdi tah menghajiin Islam pisan make pisan dina kata pena tapi tempo Jumaah teh ini tah tempo salat teh ini. Nah ieu mah jalmi jadi pegawai jadi tukang kuli tapi henteu ninggalkeun ibadah ka Allah maka anu kitu anu bakal kenging tempat istimewa di yaumil kiamah dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala tampi ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawuhanana sami'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan wa huwa fi masirin lahu. Sami'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nguping kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan hiji jalmi wa huwa fi masirin lahu bari manehna aya dina masir dia tinggal fi masir lahu teh fi amalin lahu. Rasul nguping aya jelema anu keur digawe faqala dauhanana yaqul eta jelema teh keur digawe ngomong Allahu akbar Allahu akbar. Faqala Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam 'ala al-fitrah. Faqala
Faqala asyhadu an la ilaha illallah. Qala kharaja minan nar. Fastabaqal qaumu ila ar-rajuli fa idan ra'i ghanamin hadratus salat faqama yu'adzin. Dawuhan Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nguping hiji jalmi bi masirin lahu waqtos ajeuna fi amalin artos sapi amalin tak pangitan Rasulullah menuju jalan ieu nguping jalma keur digawe make azan bahasana Allahu akbar. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-fitrah, eta jelema teh sesuai jeung fitrahna ta pembawaanna nyata nyana lapan Faqala terus ngomong eta jelema asyhadu an la ilaha illallah. Qala dawan Rasulullah kharaja minan nar. Tah eta jelema geus kaluar tina neraka. Artosan moal asup neraka. Fastabaqal qaumu ila rajuli, terus nyalampurkeun jelema-jelema ila rajuli kanu adan tadi teh. Fa idan ari pektera'i ghanamin tukang ngamon domba. Ra'i ghanamin tukang ngamon domba. Hadaratus salat, datang waktu salat, faqama yu'adzin, terus manehna nangtung adzan keur ngamon doma adzan. Astagfirullah, keur ngamon doma adzan. Rasul ngalangkung aya nu adzan doh eta Allahu akbar sesuai jeung fitrah radhawan Rasulullah. Gitu asyhadu an la ilaha illallah, geus ge jelema moal asup neraka. Rengsek ngupingkeun eta jalmi berang teh jelema nyalamkeun si horeng anu adzan teh nu ngamon domba. Ra'il ghanam. Rawahu Ibnu Huzaimah fi sahihi wa huwa fi Muslimin binahwi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Abi Hurairah kunna kajantenan simkuring ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nuju nyerengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqama Bilalun yunadi, teras ngadeg Sayyidina Bilal yunadi anjeunna adzan. Falamma sakata, barang rengsek Sayyidina Bilal tina adana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala mithla hadza yaqinan, man qala sing saha jelma anu ngomongkeun misla hadza saperti anu diomongkeun ku Bilal ieu tah pamingupingkeun adzan teh Allahu akbar, maka urang ge ikut Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah, urang ge nuturkeun asyhadu an la ilaha illallah. Di mana anu adzan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, urang nuturkeun asyhadu anna Muhammadar. Nah, dawuhan Rasulullah dawuhanana man qala misla hadza, sing saha jelema anu ngucapkeun anu ngomongkeun kana kalimat saperti anu diucapkeun ku Bilal dia dina adzan, yakinan bari yakin dina hatekna, dakhalal jannah, pasti eta jelema asup ka surga. Bahasana lain sayadkhulul jannah tapi dakhalal jannah. Ai dakhala kan fil madhi, dakhalal jannah artosna pasti eta jelema asup ka surga. Nah, dijanjikeun ku Rasulullah jalmi di mana ngupingkeun adzan yakin urang nuturkeun Allahu akbar Allahu akbar, tapi yakinan bari yakin jeung hatekna. Beda ya jeung urang ngejawab nu adan teh beri ruang di culang kieu hatena ka mana galuh, kira-kira orang di barang keyakinan teh ieu mah yakinan dibarengan ku keyakinan dina manana. Maka dawuhan Rasulullah pasti eta jelema anu ngajawab nu adan teh dakhalal jannah, pasti asup ka surga. Wa ruwiya an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan tampi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawhanana jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, dongkap hiji jalmi ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, teras nyarios kieu eta jalmi teh, addimni wurukan abdi Gusti Nabi, audullani atanapi pasihan petunjuk abdi Gusti Nabi ala amalin
kana hiji padamelan yudkhilunil jannah anu mata kalebetkeun ka abdi ka surga. Gusti Rasul mugi Gusti Rasul kersa nunjukkeun ka abdi naon pulan padamelan anu mata kalebetkeun ka surga. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun muadzina, kun muadzina. Hayang ka surga maneh jadi tukang adzan we. Kun muadzina, jadi tukang adzan. Qala walarna eta jamila astati'u. Aduh abdi teu tiasa kulan adzan mah Gusti Rasul. Soan tenang jiga mereka cekek. Mereka cekek pernah teu kumaha jiga mereka cekek eta. Adzan. Nah jadi dulu pas ka Mekah teh urang. Rumah teh kan di Ja'fariyahnya. Seberangan maklah orangnya. Sok netepan di masjid anu caket teh dinya teh. Aduh, eta mah lain juga mereka cekek tanu adan teh. Jika ucing kepencet. Nanti salah. Tapi eta di bantuan teu meunang eta jak. Teu meunang di bantuan adan. Maka borongan adan manehna, mukomat manehna, imam manehna. Geus kolot di manehna. Di bantuan urang adan teu meunang eta. Aya urang Saudi. Dawuh Rasulullah, lamun maneh hayang ka surga sok jadi tukang adzan di alam dunya. Tuh. Gusti Rasul abdi mah teu tiasa bulan adzan mah. Kun imaman, lamun maneh hayang asup ka surga teu bisa jadi tukang adzan, jadi imam. Jadi imam eta saha anu aya dina YouTube gara-gara corona teh anu imaman di imam ari makmumna make igol di jubah. Ari imamna make celana sontok bari di training teh eta imamna teh jelema hideung geus kitu Fatihahna teu nepi-nepi jeung iki eta. Hanteun bolak-balik teu nepi-nepi ka tungtung Fatihahna teh. Astagfirullah. Lamun hayang ka surga teu bisa jadi tukang adzan kun imama. Maneh jadi imam. Qala sangan eta jamila astati'u ulah. Komo janten imam abdi teu tiasa pisan ulah. Qala faqala dawhanana. Qum bi izail imam. Lamun kitu maneh saban salat kudu aya di tukang imam teh. Geus jadi tukang adzan teu bisa, jadi imam teu bisa, tapi maneh hayang kene asup ka surga. Maka saban salat kudu aya di gireun imam teh. Ulah aya dina hanapeun tangkal buah igil eta. Deket imam. Ieu mah geus Jumaah astagfirullahaladzim. Geus hanapeun tangkal buah jaba bari ngarokok. Jumaahan. Pakum bi izail imam. Sok biasakeun saban salat aya di tukangan imam. Rawahul Bukhari fi tarikhihi wa Tabrani bil Awsat. Anu kana ieu hadis Imam Bukhari dina tarikh Bukhari. Sareng dawuhan Imam Tabrani dina kitab Al-Awsat. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Tampi Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala dawuhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muadzzinul muhtasibu al-muadzzinul muhtasibu al-muadzdzinu ari jalmi anu tukang adzan al-muhtasibu anu karana Allah muhtasib teh anu karana Allah kasyahidil mutasyahhid eta teh sami sareng jalmi anu mati syahid bobolokot ku darah. Mutasyahid teh anu pinuh ku darah. Kan jalmi anu mati syahid mah teu kenging diibakan. Teu kenging diibakan bahkan akib ngadu eta di dieu disebutkeun al mutasyahid teh alladzi yaksiruhu damu. Anu masihan ka manehna damu darahna. Janten jalmi anu adzan karana Allah maka eta teh sareng jalmi sami pahalana sareng jalmi anu mati syahid bari bolokot ku darah.
fi damihi di negeri. Yatamanna 'ala Allah ma yashtahi bainal adhan wal iqamah. Yatamanna 'ala Allah manehna ngaharepkeun munajat ka Allah ma yashtahi bainal adhan wal iqamah anu dicita-cita anu dipikahoyong antawis adzan sareng qomat. Nah, antawis adzan sareng qomat teh bainal adzan wal iqamah teh kan waktu ijabah teh. Anu mawid di Masjid Nabawi, di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi anu paling lami. Di Masjid Nabawi paling lami di adzan dugi ka qomat. Kenapa di pasihan waktu di adzan dugi ka qomat paling lami? Maksudna di dinya teh waktu ijabah supaya urang ngadoa. Tapi ka orang Sinang Balai diberi waktu gitu terus kan kajian Haji Burhan. Komo ngariung mah lain dipake ngadoa, dipake ngobrol memang tah. Ngobrolnya kan itu ka dieu. Kita imam teh cenah nunutan heula gitu. Kita imam teh ka mana? Wah di kebon kangkung keneh. Eta jadi urang Cigodewa mah kitu tah. Padahal kebiasaan di Madinah 20 menit tah. Eta teh ngantos supados urang ngadoa ka Allah. Ngadoa ke Allah. Jadi terkadang orang anu teu biasa ngadoa teh, anu teu biasa dawuhan Rasulullah moal aya tempat jeung waktu anu paling deukeutna ka Allah di waktu sujud. Nu dawuhan Rasulullah aktsirud du'a, lobaan doa eta keur waktu sujud. Nah, tapi taraskeun ka Jang Ipa mah dilobaan doa teu kuateun. Begitu di bawah sholat tarawih sujud dalillah, Jang Ipa masih dendang we di tukang lalanya nu sujud deui jeung astagfirullah. Jang Ipa jeung saha ya alus tipenya Jang Ipa jeung alus eta nyarane di Masjid Ar-Rajiwa gila ya imam teu gableng cedo sujud gila bisa eta subhanallah. Nigan kawan mah Jang Ipa Haji Nukman kurang ajar ya imam. Kurang ajar ya imam ya tarang aing mau bisa diangkat deui kan lillah tinggi mah. Jadi maya syahi bainal iqamah jalmi anu tukang adzan jalmi anu adzan karana Allah maka pahalana sami sareng jalmi anu mati syahid bari bolokot ku darah kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala Tampiti Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muadzzinul muhtasibu kasyahidil mutasyahhidi fi dami idza mata lam yutawwad fi qabrihi. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muadzzinul muhtasibu jalmi anu tukang adzan bari manehna ikhlas karena Allah adzana kasyahidil mutasyahhidi fi damihi eta teh sapertos jalmi anu mati syahid pinuh ku darah. Idza mata di mana jalmi anu tukang adzan ngantunkeun alam dunya, di mana jalmi anu tukang adzan pupus dawuhanana lam yutawwad fi qabrihi mual aya bilatungan dina kuburanna. Hartosna jalmi anu tukang adzan jasadna bakal utuh dina kuburanna. Jalmi anu tukang adzan lam yudawwad fi qabri dawat ad-dud bilatung di lam yudaya ay lam yakul hudud bal yahmadullah ala jasadihi saliman. Mual dituang ku bilatung, mual dituang ku cacing, dijagi ku Allah selamat jalmi anu tukang adzan. Itu karek adzan tak karek adzan hungkul itu. Wa fihi ma Ibrahim bin Rustam wa qad wattaqa. Wa ruya an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tampiti Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza uddina fi qaryatin ammanaha Allah azza wa jalla min adabihi dzalikal yaum. Idza uddina fi qaryatin di mana adzan di hiji kampung
di hiji kampung aya nu adzan idza udzina di mana dikumandangkeun adzan fi qaryatin di hiji kampung ammanahallahu azza wa jalla maka bakal ngajaga keamanan eta kampung Gusti Allah taala min adzabihi tina siksana dalikal yaum dina eta poe. Jadilah mun di hiji kampung aya nu adzan tong borong make corona jadi patah. Corona melewat. Di mata lamun diurang begitu wala nudiqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar la'allahum yarji'un. Bakal nurunkeun kami ka jelema minal adzabil adna siksa nu leutik dunal adzabil akbar moal siksa nu gede. Bere corona leutik corona. Teruskeun tah ka juragan dokter. Jadi virus corona teh sareng virus flu. Leutik bisa teu katingali lho. Dunal adzabil akbar lain dibere guncangan bumi, lain diberi tsunami. Adzabil adna sisa nu leutik. Ngarah naon? La'allahum yarji'un supaya jelema balik ka Allah. Jadi diberi siksa ku Allah diingatkeun supaya jelema loba istighfar, supaya jelema leuwih deukeut ka Allah, supaya jelema ningkatkeun ibadah. La'allahum yarji'un teh kitu lah. Ai di urang begitu diberi corona kunci masjid dikuncian kabeh. Nu adzan leungit masjid dikuncian mata didinya tah Mang Eman Pak Haji agak salempang teh lamun ieu masjid dikuncian terus tapi kangke maka cek indi kasih Pak Haji ieu corona semakin lila. Tapi lamun masjid dibuka deui sesuaikan dengan protap nu aya. Apa protap nu aya? Protap nu aya teh cuci tangan, pakai masker, jaga jarak, eta we. Sesuai dengan ikhtiar manusia. Kenapa? Sebab ikhtiar manusia teh mungkin yang 30% memang. Anu 70% mati saha? Ti Allah. Ikhtiar jelema 30%, 70% nanti saha? Ti Allah. Nah, ikhtiar manusia na kita cuci tangan. Cik dokter beresan karpet golongan. Pakai masker, pakai jaga jarak, jaga udah segitu. Buka deui masjid. Jumaah jalan, tarawih jalan, berjamaah jalan, adzan saban waktu gerapek corona leungit. Tapi lamun jika di Arab Saudi anu pangpayuna ngunci Masjidil Haram, Masjid Nabawi dikunci, Masjidil Haram dikunci, maka corona semakin meningkat. Di Arab Saudi di urang karek 8.000 naik 8 mungkin lah. Di Arab Saudi sampai 15.000 ya mas, 14 gitu di Arab Saudi naik terus. Jadi dikunci masjidnya kalah kanamahan corona kan. Padahal lockdownnya di Arab Saudi, lockdownnya udah hampir sebulan mungkin kan. Yang hiburan sebulan. Pak Haji Nalmo jadi mulai hari ini pak, udah lockdown ini nggak boleh keluar. Kemudian keluar diberi ke polisi. Tapi corona mah anggar deh. Bahkan ayat isu 150 jalmi keluarga raja kena corona. 150 jalmi, 150 orang keluarga raja kena corona. Sampai kan diisukeun Raja Salman oge anjeunna uzlah ngalih ka Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad istana anu di Jeddah teh jatah anu di tengah laut teh eta ngalih ka dinya. Jadi la'allahum yarji'un kedah nama urang sambil ikhtiar manusia teh anu tadi teh cuci tangan, pakai masker, jaga jarak gitulah. Maka ibadah kedah ditingkatkeun. Ayeuna ulah dianggap ku Mang Haji Ihin jelema bisa sholat kabeh. Ieu mah ari Pak Haji gaduh santri tak tebih, pokoknya tebih begitu dia mah. Tarawih hadir ditaros. Kunaon teh jauh-jauh. Pak Kiai Dadi nyarira mah teu tiasa. Abdi tarawih nyari mah teu tiasa nyarira. Mun abdi ngiringan ka dieu aya nu kitu. Jadi lamun di imam manehna komo. Wala subhanallah. Ieu Pak Haji boga santri kana jade. Degini ka Makkah. Fatihah ge can pati jelas, Fatihah ge can pati jelas. Gawe ngadu ayam we.
Tapi eta Islam pisan eta. Islam make pisan di jeung tadi. Nah, lamun teu ka maca surat kuliah teh sajam kitu tamat-tamat. Kuliah ayyuha ka hantu eta teu maca kuliah kafir teh jadi-jadi. Dan teu apal teh anu mawi saya toslah diperjamaahkeun teh urang mantuan jelema anu teu biasa sok aya tarawih kieu maka ku pahajing ke diundingakeun ka polisi ada indikasi ke polisi setelah selesai corona ke polisi pangjeblok nata ku orang-orang radikal sudah sampai beberapa ke pahaji nyebatkeun abdi teh ajengan tina ieu ngajak jelema teh capek sila daek berjamaah sila daek jumaah teh jadi bantuan ku polisi jeung tentara ketika abdi ngajak jadi bantuan ayeuna teh pengurun kenapa haru-haru polisi jeung tentara abdi nyeri hate jadi polisi teh ketika ngajak mah kudu ka masjid pan di sisi jalan ge ulun gebrak-gebrak ketika ka masjid gitu cek manehna tentara teu bantuan ari tempo nyarek ka masjid cenah haru-haru eta jadi abdi nyeri hate cenah aya ngajakna teu bantuan ari nyarekna ayeuna pangharupna maka cek Pak Haji ke ieu teh ke depan mungkin bangsa anu radikal jeung ekstremisme dianggapna barukan menang polisi nyarek jumaah nyarek salat padahal ia adalah kebijakan seluruh negara di dunia sanes di Indonesia kan di seluruh dunia juga kieu di seluruh dunia. Oke kembali anu bieu nyebatkeun jalmi anu tukang adzan dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana ngantunkeun alam dunya jasadna disalametkeun ku Allah sampai ka ulat bilatung cacing moal daekeun tah kana dagingna jalmi anu tukang adzan. Wa ruwiya an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza udina fi qaryatin ammanaha Allah azza wa jalla min adzabi dalika yaum di mana didengungkeun adzan di kampung maka kampung eta dijamin keamananna ku Allah subhanahu wa taala anu mawi ya mudah-mudahan lah ku ayana adzan teh keamanan urang masing dijamin ku Allah subhanahu wa taala jadi urang mah nya mangihin dia Pak RW solihin dia ulah diberi corona ting orang mikirkeun dahar geus susah bere di corona orang beuki loba we kasusah wa rawahu fil kabir min hadis Ma'qal bin Yasar ngariwayatkeun Anas bin Malik dina kitab Al-Kabir dina hadis Ma'qal bin Yasar walabduhu lapadna kieu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma qaumin nudiya fihim bil adhan sabahan illa kanu fi amanillah hatta yumsu ayyuma qaumin di mana wae kelompok jalmi nudiya fihim bil adhan anu dikumandangkeun di kelompok eta jalmi adzan sabahan enjing-enjing subuh illa kanu fi amanillah hatta yumsu angin eta jelema bakal dijamin keamanan kampung eta ku Allah sampai ka sore hartosna upami ti adzan subuh tapi ka sore teh dijamin keamanan kampung eta ku Allah di mana aya doa tapi syaratan nu adalah tadi teh eta kadeta anu karana wa ayyuma qaumin nudiya fihim bil adzani masaan di mana wae riungan jalmi nudiya fihim bil adzani masaan anu dikumandangkeun adzan di eta kelompok atarapi di eta kampung teh masaan sonten magrib mimiti illa kanu fi amanillah hatta yusbihu angin bakal dijamin keamanan eta kampung ku Allah sampai ka subuh hartosna di kampung eta lamun kumandang adzan teu eureun-eureun maka keamananana dijamin ku Allah subhanahu wa ta'ala sedangkan anu adan mah jang ipak moal eureun tah nu adan
Coba ayeuna di urang ieu nembe urang netepanan hisab ya. Maju terus ke India ka ditu. Sampai ke ayeuna jam sabaraha ieu di dieu? Setengah salapan teh berarti di Arab setengah nanti. Setengah limanya. Setengah lima di Arab mah setengah salapan di urang. Ya, di Arab setengah lima. Jadi majeng berhenti dia di urang maju ke Jakarta, maju ke Medan, terus gitu kayak itu ke Malaysia. Jadi adan teh muter 24 jam teh eureun-eureun teh. Urang sareng Papua wae bentena sabaraha jam? 2 jam. Di mana di Surabaya terus adan di urang teu acan kan? Adan di Surabaya maju ke Semarang terus wae di urang. Maju ke Jakarta, maju ke Sumatera terus mapa sampai ke ujung kan itu teu eureun-eureun teh adan. Tiap jam. Nah, di dieu mah jaminan di mana di hiji kampung didengungkeun adzan maka dijamin keamanan ku Allah di eta kampung. Wa an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala tampi Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu sim kuring nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadaukieu ya'jabu rabbuka min ra'i ghanamin ala ra'si sadriyatin bil jabal. Ya'jabu rabbuk, ma makna ya'jabu rabbuk? Ayat Hud angka 6 teh. Ayya'zamu dzalika 'inda Allah. Maksudna ya'jabu rabbuk teh kajida terhormatna kajida agungna ngagungkeun pisan ngahormat pisan saha rabbuka pangeran anjeun Muhammad ngahormat saha min ra'i ghanamin jelema anu tukang ngangon domba ala ra'si sadiqiyatin lil jabal di puncak gunung sadiqiyatin lil jabal tinggal angka 7 ala tarafil jabal di ujung gunung di luhur gunung ngangon domba yu'adzinu bis shalah manena adzan dina waktu salat wa yusalli terus manena salat fayaqulullahu azza wa jalla maka ngadau Gusti Allah azza wa jalla unzuru ila abdi hada hei malaikat unzuru ila abdi hada tingali kumaneh ieu abdi kami nu ieu tukang ngondongan diuningatkeun ku Allah ka para malaikat yu'adzinu yuqimus shalah manehna adzan terus mematang salat ya khafu minni kulantaran sieun ku kami hei malaikat tingalikeun ieu tukang ngondongan manehna adzan terus koma sholat kulantaran sieun ku kami kitu dewan Allah qad ghafartu li abdi wa adkhaltuhu jannah geus ngahampura kami kana dosana jeung kasalahan tukang ngondoma ieu wa adkhaltuhu jannah jeung kami ngasupkeun ka jelema ieu ka surga kitu dawuhan Rasulullah dawuhan Allah subhanahu wa ta'ala sakumaha anu diuningakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tukang ngondoma hartosna urang matak itu bisa nganggap enteng ke jelema itu bisa nganggap rendah ka batur ternyata pami urang ningal hadis ieu jelema anu tukang ngangon nilainya tinggi di hadapan Allah lamun daek salat nilainya tinggi di hadapan Allah lamun daek adzan teh sanes masalah nu alit jaminanana ageung pisan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala nu mawi eta Pak Haji melihat dari sisi lain lah kembali ke tadi teh. Oke, ikhtiar kurang sebagai manusia wajib, tapi sing emut bahwa ikhtiar kurang itu paling dijamin hanya 30%. Anu 70% mah disah di Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ketika ieu corona ku Allah dikendalikan, ieu corona ku Allah dicabut, babari pisan leungit. Tapi lamun urang ngerasa hebat, urang ngerasa jago, urang ngerasa bisa, terkadang ku Allah dihesekeun di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Numawi mudah-mudahanlah para ilmuwan di urang ulah sarombong, para ilmuwan di urang ulah ngerasa bisa. Kembali Pak Haji berulang-ulang bahwa keberhasilan urang teh lain kulantaran ikhtiar urang, kadaek urang tapi biidznillah disarangan izin maka Pak Haji sering mengingatkan modal kamari pilpres
lamun jadi presiden teh ladang kampanye, lamun jadi presiden teh ladang keluar duit, maka dua anak kudu jadi. Pak Prabowo kudu jadi, Pak Jokowi kudu jadi, tapi kunaon anu jadi dengan itu. Padahal kampanye nasarua, keluar duit nasarua, tapi nu jadi sabaraha hiji. Nah, hartosna bahwa ketentuan memang ayat di Allah Subhanahu wa taala. Nabi dia di hadapan Allah, di mata agama ternyata anu dianggap rendah kurang tukang ngondongan, tapi di hadapan Allah dia jelema ahli surga. Kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalu asyadiyya bi fatishin wa kasirda mu'jamataini wa ba'dahuma ya'un muthanna tahta musyaddada wa ta'un ta'nis hiya al-qit'ah tanqati'u minal jabal walam tanfasil minhu. Al-qit'ah tanfasil minal jabal walam tanfasil minhu. Jadi kurang ya model pasir lah berarti orang. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, tampiti Ibnu Umar Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, saya tersakan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadaukieu, man addana isnatai asyrata sanatan wajabat lahul jannah. Di dia diuningakeun man adzana sing saha jalma anu adzan isnatai asyrata sanatan 12 tahun, tapi ngangeputkeun di dinya aya angka hiji. Maksudna isnatai asyrata sanatan teh aida wa ma'alal adzan ibtigha wajillah, ngabiasakeun maksudna sing saha jalma anu ngabiasakeun adzan dauhanana wajabat lahul jannah, misti pasti manehna bakal asup ka surga. Wajabat lahul jannah, sing saha jalmi anu ngabiasakeun adzan pasti manehna bakal asup ka surga. Wa kutiba lahu bi ta'dinihi bi kulli yawmin 60 hasanatan wa bi kulli iqamatin 30 hasanatan. Wa kutiba jeung dituliskeun lahu keur eta jelema anu tukang adzan teh bi takdinihi ku adzana fi kulli yaumin dina saban-saban poe 60 hasanatan 60 kahadean wa bi kulli iqamatin 30 hasanatan sareng setiap qomat dipasian ku Allah 30. Jadi adzanna 60 qomatna sabaraha 80 tah. Mata lamun geus adzan kade qomatna ulah nyamat atuh kurang cepat kabeh. Lu sadar langsung komat 60 ditambah seberapa? 30. Rawahu Ibnu Majah wa Daruqutni wal Hakim wa qala sahihun ala syartil Bukhari. Wa ruwiya an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, diriwayatkan tampit Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adzana muhtasiban sab'a sinina kutiba lahu bara'atun minan nar. Man adzana sing saha jalmi anu adzan muhtasiban bari karana Allah sab'a sinina 7 tahun kutiba lahu bara'atun minan nar, bakal dituliskeun keur eta jelema bara'atun minan nar, disalamatkeun tina siksa neraka, ay fuza wa najat minal adzab. Hartosna jalmi anu ngabiasakeun adzan maka bakal salamet tina siksa neraka. Wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala hadisun gharib. Hartosna hadis gharib teh hadis anu diriwayatkeunana memang mungkin Ibnu Umar hungkul. Wa an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala, tampiti Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kana ar-rajulu bi ardin qiyyin fahanatis shalah falyatawadda fa in lam yajid ma'an falyatayammam fa in aqama salla ma'ahu malaka wa in adzana wa aqama salla qalbuhu min junudillahi ma la yura tarafa
Dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kana ar-rajulu bi ardin, di mana kajantenan ar-rajulu hiji jalmi bi ardin aya di hiji tempat, cek urang mah di leuweung, di tegalan, di lapangannya. Bi ardin qijin, jadi cek urang mah di tanah anu gersang. Fahanatis shalah, teras dongkap waktu salat, ay halla waktuha, datang waktuna. Faliyatawadda, maka manehna wudu tah. Fa in lam yajid ma'an, lamun teu meunangkan cai, da ardin qijin tadi teh tanah anu gersang. Faliyatayammam, maka manehna tayammum. Fa in aqama, lamun manehna tas adzan terus qomat, shalla ma'ahu malaka, shalla ma'ahu malaka, maka bakal salat bareng jeung manehna malakahu, dua malaikatna. Saha dua malaikat teh? Malaikat raqib sareng malaikat shalla ma'ahu malaka, bakal salat bareng jeung manehna malakahu, dua malaikat anu ngadampingi manehna, malaikat raqib sareng malaikat. Wa in adzana wa aqama, wa in adzana lamun manehna adzan wa aqama terus qomat, maka shalla khalfahu min junudillah, bakal salat di tukangan eta jelema min junudillah, para prajurit tentara Allah, maksudna malaikat. Lamun urang adzan di tengah lapangan teu aya jalmi, terus urang qomat, terus urang netepan, maka dauhan Rasulullah di belakang urang malaikat tunggul. Mala yura tarfa, an ujungna eta malaikat ngamun ka urang moal katingali. Ieu Pak Haji Ahmad kana Danun Al-Misri. Danun Al-Misri teh hiji sufi, tingkat keikhlasanana tinggi. Dina hiji waktos anjeunna diuleung ceramah. Jika Pak Eman diuleung ceramah, tiba-tiba begitu sampai nu hajat teu aya mustamina teh. Duh, anu boga hajat teh geumbeur ban. Teu aya mustamina. Hangas ieu konangan jauh di Bandung, barang tepi ka tempat mustamina teu aya. Nah, dan Al-Misri kumargi niat patos bade ceramah teh tadi tah. Maka bari ulah jelema naik ka kana dia. Begitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dengan keikhlasan manahna Allah ngakirimkeun malaikat. Eta tempat anu katinggalina ku jelema kosong dipinuhan ku Allah ku malaikat. Mata sekali-kali mangke mangajabib di mana emang ceramah sorangan teh. Udah tunjuk ceramah emang sorangan. Lamun jeung Mang Ihin teh cek Pak RW, emang gerok cici aya jeung malaikat ieu. Dan Al-Misri eta saking ikhlasnya, jadi ia nyarioskeun tingkat keikhlasanana. Tingkat keikhlasanana pan di urang. Tablik di mana-mana tablik akbar gitu nya. Tablik akbar segala macam geus make basa. Jelema digiringkeun ti Medan eta misi mah teu memang. Begitu sampai cenah di eta tempat, jalmina teu aya. Anu boga hajat mah geus ngaderek teh. Naik we. Dan niatna tadi teh geus diceramah tadi. Dengan keikhlasan eta begitu naik assalamualaikum, maka tempat eta dipinuhan ku Allah ku malaikat. Jika aya we urang penting ieu. Malaikat di juru pinuh. Dileutehan mah deukeut ti mah bawahan eta jeung jeung haji tadi. Ka ditu nama malaikat tunggu tah. Pinuh. Dipinuhan ku malaikat, setiap ada keikhlasan, setiap urang aya keikhlasan dina mana pasti malaikat aya di dieu. Nu Pak Haji ti Payun ketika para ahli kesehatan nyarankeun ka urang cuci tangan, maka Pak Haji di atas itu coba di musim corona usahakeun ulah batal abdas, urang ulah batal wudu. Kenapa? Sabab jalmi anu salamina gaduh abdas dikawal ku malaikat rahmat ka mamana. Salamina batal abdas deui, kan sering tah hartosna upami tadi sang dokter harus sering cuci tangan, urang mah bari wudu we. Abdas deui. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sering berulang-ulang diuningakeun dongkap Sayyidina Bilal ngingki kumargi anjeun ashabul badri anu ngiring perang Badar,
perang Badar teh ujian anu pertama kami Rasulullah tadi nak bade nyegat kafilah Syam anu dipimpin ku Abu Sufyan bade nyanak harta kekayaan. Kenapa? Sebab orang Mekah teh para sahabat anu hijrah ke Madinah dirampas harta sadayana. Jadi cek orang Mekah, cek kafir Quraisy, menang maneh irit ke Madinah, tapi harta maneh teu meunang dibawa. Kalau Salman Al-Farisi, Salman Al-Farisi teh parantos kaya, beliau sudah jadi konglomerat di Mekah. Ketika bade hijrah ke Madinah, ditahan ku orang Quraisy. Namun maneh ke Madinah teu meunang dibawa harta maneh. Maka dikanturkeun nyanak ragat sakieuah demi ngabela Allah sareng Rasul ngingking ka Madinah. Nah, lami-lami saluran para sahabat usul ke Rasulullah, ayeuna mah urang nyanak harta urang we lah. Urang pegat tah kopilah Abu Sufyan teh. Magi kasisikan jalan ka Madinah teh ka Yumbu ka dieu teh. Tapi tas dongkap berita bahwa anjeunna bakal dipegat, dongkap berita ka Mekah. Maka orang Mekah ngagiringkeun bala tentara 1000 tentara, 1000 prajurit di Mekah dengan lengkap senjata. Rasul mengantin 113 jami. Bari kuda hiji, onta hiji, kulimaan digenti tah. Di Madinah ka Badar teh hampir 200 kilo lah. 200 kiloan di Madinah ka Badar teh. Bari naon maksana? Bari bulan Ramadan tah. Dongkap ka ditu disampakeun senjata anu lengkap. Maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka lam tu'bad man duniyal. Gusti, pami abdi kalah dinten ieu, maka tos moal aya nu nyemah deui ka Gusti. Lam tu'bad man duniyal, dikersakeun ku Allah. Pabari kita ngimpi urang kafir Quraisy ninggal umat Islam anu 300 teh 3 kali lipat maneh ngalobana. Umat Islam para sahabat Ansor sareng Muhajirin ngimpena saeutik tah kafir Quraisy teh ieu ngimpi naloba ieu ngimpi saeutik ieu sieun ieu wani gitu tah. Jadi akhirnya eleh tah. Maka Sayyidina Bilal anu ngabunuh majikanna Umayyah bin Khalaf dibunuh ku Sayyidina Bilal. Jadi Sayyidina Bilal ashabul Badri, para sahabat Badar dipasihan keistimewaan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Sayyidina Bilal dongkap, maka para sahabat Badar tekeng linggih dipengker kerah dipayun sareng Rasul. Dawan Rasul beranjaran ke Bilal, maka Sayyidina Bilal mapah calik dipayun digedengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu ge calik digedengan Rasul. Dawan Rasulullah, Bilal, sami'tu sabqana alaika fil jannah. Kami ngadengikeun katapruk senal maneh di surga mi. Hartosna hidup-hidup saya di dilapas dikasuggakeun ku Rasul. Sami tu sapana alaik fil jannah. Eta kadenge senal maneh geus di surga Bilal tah. Nu jadina pangaosan kieu. Rengse pangaosan. Sadayana sahabat berebut dongkap ka Sayyidina Bilal. Boga amalan naon anjeun. Boga kebiasaan naon anjeun gitulah. Eta anu sok disebutkeun ku Ustaz Adi Hidayah, Ustaz Allahumma shalli ala Ustaz Abdul Somad, bahwa kata-kata bid'ah teh teu bisa upami Rasul teu ngalakukeun berarti bid'ah. Sayyidina Bilal setiap abdas, rengse abdas pasti ajeuna netepan 2 rakaat. Netepan 2 rakaat. Syukril wudu, dina bahasa orang aya kan netepan syukril wudu. Sayyidina Bilal mata Kang Haji Ade setiap netepan pasti ajaran netepan syukur wudu. Rasul henteu pernah ngalakukeun tah sakali oge. Sayyidina Bilal we. Berarti upami teu dilakukeun ku Rasul bid'ah, maka Bilal ngalakukeun bid'ah salilana tah. Oh, ku Rasul teh diwagal, nya teh diwagal teh geus kapendak tah. Da tadi nama teu wartosna ka Rasul ngingking we anjeunna tiap abdas netepan. Tiap abdas tetepan, tiap abdas tetepan. Nah begitu ngaliu para sahabat sadayana. Bilal, boga naon eta amalan kebiasaan maneh. Dawuhan Sayyidina Bilal, kami jangan pernah batal wudu. Kami tara ninggalkeun salat 2 rakaat santas wudu. Kira-kira eta teh hese teu? Babari saja semua.
Tapi anu hese teh tah astagfirullah. Anu hese teh hidayahna. Anu hese teh hidayahna. Eta teh salat pada melarang anu. Dan teu susah tuh. Salat syukur wudu 2 rakaat. Urang kaum muslim kieu mah wudu naon sih? Anu hese gitu. Malahan yang iki ke urang nyieun wastafel ya di sisi jalan ke urang. Urang nyieun tempat cuci tangan di sisi jalan lah. Supaya sengke anu jumaah teh atau anu ngalangkung ge lah ya dengan semasa corona ulah make kulkas ya ai di Arab hukum memang eman ka Saudi di Riyadh di Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad di jalan-jalan tetawang teh pasti ada nyimpen kulkas lah di payun ti bumi teh dietenkeun ka warga naon kanggo ngaleudeuh nah di urang maka pungkur upami aya jalan di ka Arab pemiajar ke Arab nyimpen gentong di jalan naon maksudna baheula mah supados anu di Mekah ulah sampai kehausan anu di Mekah ulah sampai kekirangan cai gitulah sapu urang muka pungkur teruskan tah kalau karompa ajengan abe baheula mah hese cai jeung Haji Imat urang pernah ka wadi naon eta neangan cai ayeuna tos cai ka pungkur mah diajak ka wadi Fatmah kawan empat mah eta ku seh teh lain kunaon eta teh dibawa mangi jeung nyeuseum ka ditu teh lain naon kulantaran di dieu hese cai nama cai wah astagfirullah deuk ngamanian muning 10 ge henteu aya muningna we ya kembali bahwa di belakang keikhlasan teh sakumaha anu diuningakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana urang nuju nyalira teras urang adzan, teras urang qomat, bari ikhlas. Maka si emot di belakang urang teh malaikat ngiring berjamaah tah. Dilungsurkeun ku Allah, dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shalla khalfahu min junudillah ma la yura tarafah." Maka di belakang eta anu netepan teh bakal dipinuhan ku malaikat anu moal katingal ujungna, ku seueurna malaikat. At-targhib fi ijabatil muadzin wa bimadza yujibu wa ma yaqulu ba'dal adzan wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Jadi ya tiap malam ya. Memang tiap malam. Iya. Itu mau barang gering corona kan orang alam sorangan kan gering eta hari dia mau